Para wargi, tah ieu nu disebat Lebak Cibeureum ayeuna masih keneh sae. Ngan duka teuing ieu satahun, 2 tahun, duka 10 tahun nu bakal datang. Nah, bakal kieu moal? Tuh, tangkaloa tah masih keneh aya. Tangkaloa teh mangrupikeun tangkal purba ieu teh. Aya nya. Di handap teh aya walungan ngan teu katinggal nya. Gitu. Tuh wargi, buat kaenah ieu nya alam. Dan tadi disebatkeun nu bareureum teh ya. Tuh, tos ieu tah beureum tinggal tuh. Beureum teh ieu acukna kitu. Urus ya. Tuh, enak ieu nya. Para wargi, tah ieu nu disebat Lebak Cibeureum ayeuna masih keneh sae. Ngan duka teuing ieu satahun, 2 tahun, duka 10 tahun nu bakal datang. Nah, bakal kieu moal? Tuh, tangkaloa tah masih keneh aya. Tangkaloa teh mangrupikeun tangkal purba ieu teh. Aya nya. Di handap teh aya walungan ngan teu katinggal nya. Gitu. Tuh wargi, buat kaenah ieu nya alam. Dan tadi disebatkeun nu bareureum teh ya. Tuh, tos ieu tah beureum tinggal tuh. Beureum teh ieu acukna kitu. Urus ya. Tuh, endah kieu nya.